Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancagarapan ngalogat kitab Hidayatul Adzkia, Nazom Hidayatul Adzkia karangan di Syekh Zainuddin bin Ali Al-Ma'bari Al-Malebari. Hancana bagian bait ke-16. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin ya Allahu ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Man roma ayas luka toriqol awliya fal yahfadhon hadhil wasoya amila sahanu hayang nyorang torekatna wali gerape kriksa salapan wasiati heula. Man ari sahajal makna roma anu ngamaksud itu man ayas luka kana yen ngambah itu man toriqol aulia kana jalan pirang-pirang wali paliyah fadhon mangka eta kudu ngaraksa nyaan itu si man hadil wasoya kana ieu pirang-pirang wasiat amilan barina anu ngamalkeun. Bait ka-17. Utlub mataban bin nazamati muqli'a wa bi azmi tarkizan bi fi mastaqbala kahiji tobat nalangsa ngalakonan dosa barina nyabut kana dosa anu tiheula. Kadua niat moal deui migawe dosa. Katilu menta ridoka pada kaula. Utlub kudu nyuprih anjeun mataban kana taubat bin nada mati kalawan nalangsa muklia barina anu nyabut wabi azmi tarkid dzanbi wabi azmi jeung kalawan ngazam wabi azmi tarkid dzanbi jeung kalawan ngazam ninggalkeun dosa pima dina perkara istakbala anu pikahareupeun itu ema. Bait ka-18. Wa baro'atin min kulli haqqil adami wa li hadhil arkani far'a kamila barina mereka na harta nu diruksak mun maut bikin kawaris agama pek bela wabaro'atin sareng lulubaran min kulli hakil adami tina saban-saban hak adami walihadihil arkani jeung kana ieu pirang-pirang rukun far'a ngaraksa anjeun wa kamila jeung nyampurnakeun anjeun. Bait ka-18. Waki dawaman bil muhasabatil lati tanha kataksiron jaro watasahula riksalang gengala derat diri salamina
tangtuka cegah lala wora jenggawe ala. Wakih jeng kudu ngaraksa anjen dawaman kalawan langgeng bil muhasabati kana muhasabah. Allati anu tanha anu nyegah itu lati ka anjen. Taksiron kana lalawora jaro anu berjalan itu taksir. Watasahula jeng ngajaga kana gagampangan. Bait ke-20. Wabihi fi ainin walisanin wasairil a'dho jami'an fajhidan lataksila. Riksa panon letah rejeng sakabehna anggaho tatina doraka ulah bahula. Wabihifdi ainin jeng kalawan ngaraksa panon walisani jeng ngaraksa letah wasa iri a'udho jeng ngaraksa sasesakna pirang-pirang anggahota badan jami'an tegesna sakabehna pajihidan pajihadan pajihidan mangka nya anjen la taksula la taksila ulah kedul anjen. Cekap. Mudah-mudahan ageng manfaatna. Kantun hancana bet ke-20 hiji insyaallah dina waktu anu sanes. Sakitu nu tiasa didugikeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.